Waktunya Cangeh Gar, carita ngeunah dan segar. Nyai anak bapak kadia gerak. Ya pak, sekedap. Aya naon pak? Nyai, ye bapak ngambejaan omat pisan. Mun nyai boga kabogoh rek nyium ngajorowokna kieu tah. Ulah gitunya. Oh, mohon pak, da neng ge sok itu. Hiji deui nyai nya. Lamun kabogoh nyai sok cubak-cabak ngajarokna kieu tah. Eureun sia. Kitu nya neng nya. Oh, da tapi pak, kabogo abdi teh sok nyium sarang cubak-cabak babarengan deh. Jadi weh, neng teh ngajarawokna ulah eureun sia. Daging, darah daging bu. Gandeng sia, isuk-isuk geus ngagandengan, teu boga otak. Aduh, otak mah seep bu, aya oge usus. Eureun sia, maneh ayeuna ku bapak ditilang. Nah kunaon pak? Maneh teu make helm. Atuh pak da geus peuting ieu teh ye. Eleh emangna lamun geus beuting aspal teh hipo. Eureun sia. Ayeuna maneh ku bapak ditilang deui. Nah aya naon deui atuh bapak? Maneh naik motor ngelawan arah. Pak, abdi mah mending ngalawan arah daripada ngalawan kakolot pak, dosa. Hop. Kasih sih mana sih anak? Gusti, pak, tos penak deui wae pak jeung abi. Meni resep bapaknya ka abi jiga nu bogoh. Gandeng sia, montong loba omong. Ayeuna mah beunang maneh teu di helm. Mana SIM? Ieu aya pak. Mana? Ieu pak. Simsalabim, tolong dibantu ya. Prok jadi apa? Med, eta sapi kunaon paeh? Hah? Eta keluar getih dinu panona wa? Nya kunaon? Heeh, dicokel matana ku kemet. Beleguk maneh mah Med, make jeung dicokel sagala mang hayang naon kitu? Hayang telur mata sapi wa. Tapi endogna eueuh, geus we mata sapina heula. Halo, dengan siapa nih? Dengan Jajang di Garut. Oke, hoyong hadiah bebek, uang 5 juta jeung sepeda motor. Ih, hoyong pisan atuh teh. Digawe atuh lain laporan ke radio. Mang, nasi goreng hiji mang. Pake nog Jang. Pakai atuh mang lah, tapi hayang setengah mateng. Duh, moal tiasa tuh Jang. Naha mang. Ye, emang mah mun geus gawe teu bisa satengah-setengah, kudu full. Neng, tiasa teu ngabedakeun sepatu kulit asli jeung sepatu nu palsu. Duh, kumahanya? Teu tiasa Kang, kumaha carana? Atuh gampang neng, lamun eta sepatu dicocor reungit pasti barentol, berarti eta kulit asli. Dok, nah leres abdi teh kata rajang sakit koneng. Leres pak, bapak teh kata rajang sakit koneng. Aduh, nah naon atuh tandanya dok? Pan eta waos bapak.